لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumi. Wa yahrumu sareng haram bil haidi sebab haid. Wa yahrumu sareng haram bil haidi sebab haid. Bil haidi sebab haid. Naon wan nifasi sareng nipas. Wan nifasi sareng nipas naon sama niatu asya'a 8 pirang-pirang perkara. Naon sama niatu asya'a 8 pirang-pirang perkara. As-salatu tegasna kahiji salat. As-salatu tegasna kahiji salat. Was-saumu sareng puasa. Wa qiraatul Qur'ani sareng maca Qur'an. Wa qiraatul Qur'ani sareng maca Qur'an. Wa masul mushafi sareng nyabak mushaf. Wa masul mushafi sareng nyabak mushaf. Wa hamluhu sareng mawa mushaf. Wa hamluhu sareng mawa mushaf. Wa dukhulul masjidi sareng asup masjid. Asup didinya naha lewat hungkul atau cicing maksudnya. Wa dukhulul masjidi sareng asup masjid. Wa tawafu sareng tawaf. Wal wad'u sareng bersetubuh. Wal wad'u sareng bersetubuh. Wal istimta'u dan sareng ngalap suka bermesraan. Wal istimta'u sareng bermesraan bima dina perkara baina surati antara bujal. Baina surati antara bujal warukbati sareng tuur. Warukbati sareng tuur. Tos sabadana kamari orang tos ngabahas tentang pembahasan darah anu kaluar tina kemaluana perempuan. Jadi cenah kamari aya 3 darah anu kaluar tina kemaluana perempuan. Hanya 3, tidak ada yang keempatnya. Jadi lamun aya anu kaluar getih pilihanna apakah itu haid, nifas atau istihadhah. Tidak ada yang keempatnya. Nah, kemarin dikatakan bahwasanya haid itu adalah darah yang keluar dari kemaluannya seorang wanita dalam kondisi sehat dan bukan sebab melahirkan. Warnanya hitam, pekat, panas, melelahkan, meletihkan. Nifas adalah darah yang keluar setelahnya selesai melahirkan. Istihadhah adalah darah yang keluar bukan pada hari haid dan nifas. Nah, kemarin juga disebutkan tentang minimalnya masa haid, maksimalnya dan paling umum dan umumnya. Paling sebentarnya seorang perempuan mengalami haid adalah sehari semalam atau 24 jam. Paling lama adalah 15 hari dan umumnya adalah 6 atau 7 hari. Lalu juga masa minimalnya nifas adalah sekejap, sakedeung, sabersetan, saborosotan, sakecret, kumaha kaluarna eta mah. Nek sagejrot suganya. Paling lila adalah 60 hari dan umumnya adalah 40 hari. Paling sebentarnya masa suci antara 2 haid adalah 15 hari dan dalam masa maksimalnya tidak ada batasan. Dan terkadang ada wanita yang memang bahkan tidak mengalami haid sama sekali. Nah, sekarang usia minimal seorang perempuan mengalami haid adalah 9 tahun kurang 16 hari. Sehingga kalau kurang dari itu, darah yang keluar bukan darah haid tapi darah istihadhah. Minimalnya masa kehamilan adalah 6 bulan, paling lama adalah 4 tahun dan umumnya adalah 9 bulan.
Nah, sekarang kita akan membahas tentang hal-hal yang diharamkan bagi perempuan yang mengalami haid dan nifas, ya, haid dan nifas. Adapun istihadhah itu beda lagi ceritanya, karena istihadhah seperti perempuan yang suci, ya, statusnya adalah hanya daimul hadas, langgeng hadas, terus-terusan berhadas. Jadi tidak disamakan dengan perempuan yang haid atau nifas dari segi yang diharamkannya. Nah, ada 8 perkara yang diharamkan bagi perempuan yang haid dan nifas, ya, ada 8 perkara. Nah, yang 8 itu kalau dalam redaksi kitab lain itu ada 10. Nah, kalau dirinci 10. Di sini yang 8 itu karena hamlun dan masun digabung. Jadi menyentuh dan membawa digabung. Juga masuk masjid itu digabung. Kalau dalam redaksi kitab lain, diam di masjid dan lewat ke dalam masjid itu dipisah. Ya. Nah, kalau dalam kitab lain juga ada 11 katanya, yaitu ditambah dengan mandi atau bersuci dengan niat ibadah, seperti bersuci untuk menghilangkan hadas, itu adalah mandi untuk niat ibadah. Adapun mandi dengan niat bebersih atau mandi untuk niat menyegarkan badan, maka tidak masalah seorang perempuan mandi dengan niat demikian. Itu adalah hal-hal yang diharamkan bagi perempuan yang haid dan nifas. Nah, juga dibahas nanti adalah hal yang diharamkan bagi orang yang junub dan orang yang hadas kecil. Karena gini, hadas itu, ya, kabagi kana 2. Ya. Aya hadas besar, aya hadas kecil. Hadas besar naon? Nyaeta hadas anu ngawajibkeun kana mandi. Wa huwa ma aujabal gusla. Hadas besar adalah hadas anu ngawajibkeun kana mandi. Sehingga lamun orang mengalami hal yang demikian, eta penyebabna aya genep kan kamari nu ngawajibkeun kana mandi teh 3 khusus keur awewe, nu 3 umum lalaki jeung awewe. Maka wajib mandi, namina hadas akbar. Nu kadua aya hadas asgor, nyaeta ma aujabal wudu, perkara anu matak ngawajibkeun kana mandi. Aya sabaraha? Ngawajibkeun kana wudu aya sabaraha? Aya 4, ya. Aya 4 naon we teh? Aya nu kaluar tina kubojang dubur selain air mani, kehilangan kesadaran, terus bersentuhan kulit awewe lalaki tanpa ada penghalang, teu aya mahram, terus, ya, nyabak kubo sareng dubur jelema ku telapak tangan bagian dalam, eta 4. Eta hadas asgor. Nah, selain itu aya oge ulama anu ngabagi hadaseh kana 3. Kahiji hadas asgor nyaeta anu ngawajibkeun wudu teh eta. Nu 4 penyebabna teh tadi. Nu kadua aya hadas ausat, hadas pertengahan. Ieu mah nu disebut dengan junub, ya. Nah, junub sebabna 3. Kahiji sebab hubungan badan, anu kadua kaluar sperma, anu katilu wiladah ngajuru. Nah, disebut dengan junub. Nu diharamkeunna beda sareng awewe anu haid. Mun awewe nu haid mah tadi 10 atau 8 atau 11, tah lamun anu ieu mah anu naon? Anu junub mah ngan 5 atau genep lah tina kitab lain. Tah nu katilu adalah hadas akbar. Hadas akbar mah nu diharamkeun teh tadi teh 10, 8 atau 11. Nyaeta penyebabna teh haid sareng nifas. Nah, aya oge ulama anu ngabagi hadasnya kana 4. Kahiji hadas asgor, hadas sogir, hadas kabir, hadas akbar. Asgor, sogir, kabir, akbar. Nah, teruslah. Nah, itu jadi selain aya nu ngabagi hadas kabagi 2, asgor sareng akbar, aya juga ngabagi 3. Asgor, ausat, akbar. Nah, dina keterangan ieu dibagi hadasnya jadi 3. Hadas pertama adalah hadas akbar, nyaeta hadas anu disebabkan karena haid sareng nifas. Nah, nu diharamkeun keur awewe anu haid sareng nifas aya 8. Kahiji naon tah? Kahiji haram salat. Salat nu mana? Salat nu mana wae?
baik itu salat fardu ataupun salat sunat. Farduna manaha fardu ain seperti salat 05 waktu atau anu fardu kifayah seperti salat jenazah. Ya. Termasuk kana makna tina salat adalah sujud syukur sareng sujud tilawah. Ta awewe anu keur haid sareng nifas teu meunang sujud syukur, teu meunang sujud tilawah. Ya. Naon sujud syukur teh? Sujud ketika kita mendapatkan kenikmatan atau terhindar dari musibah, namanya sujud syukur. Nah, sujud syukur hanya dilakukan di luar salat. Nu kadua aya sujud tilawah. Sujud tilawah itu adalah sujud yang dilakukan ketika mendengar atau membaca ayat sajdah. Ayat sajdah, misalkan wasjud waqtarib, itu dan ayat sajdah. Dalam Al-Qur'an ayat menyebut ayat 15 cenah ayat sajdah itu. Bahkan lebih. Nah, ketika mendengar itu maka disunahkan untuk sujud, namanya sujud tilawah. Nah, sujud tilawah boleh di dalam sholat atau di luar sholat. Nah, disyaratkan ketika kita sujud tilawah itu harus dalam keadaan suci. Suci, baik dari hadas kecil ataupun hadas besar, sehingga teu sah, bahkan haram lamun awewe keur haid boga hadas akbar tadi melakukan sujud syukur sareng sujud tilawah. Nu kadua adalah haram puasa. Nah, puasa anu fardu ataupun puasa anu sunat sami wae haram keur awewe anu haid. Bedana antara salat jeung puasa, lamun salat mah teu wajib diqadhoan, ingat. Lamun salat mah selama haid teu wajib diqadhoan kecuali dina permasalahan datangna pertama kali haid atau pas berhentina haid. Nah, turuwul mani sareng zawalul mani. Kajian tentang eta lamun hayang lebih paham silakan cek YouTube lah. Lamun dibahas ayeuna bisi panjang deui. Turuwul mani sareng zawalul mani. Eta aya salat nu wajib diqadhoan ketika pas datang atau pas berhenti. Nah, adapun di luar itu maka awewe ketika henteu salat selama haidna atau nifasna, maka salatna ketika nanti suci dia tidak wajib untuk mengqadha. Beda dengan puasa. Nah, haning puasa mah wajib diqadha sabab puasa mah teu lila teuing. Ngan sataun teh sabaraha kali puasa? Sataun ngan 30 kali nya sabulan gitu, aya bahkan 28 poe. Sehingga ringan lah gitu. Adapun salat bayangkeun lamun awewe 15 poe haidna. 15 poe sapoe teh 5 waktu, 15 kali 5 sabaraha? Ya, 15 kali 5 sabaraha? 75 kali salat gitu karunya. Gitu nya. Sehingga agama meringankan hal tersebut sehingga salat tidak wajib untuk diqadha. Kunna nu'maru bi qadha'i shaum wa lam nu'maru bi qadha'i shalah. Terus anu katilu anu diharamkeun keur awewe anu haid sareng awewe anu nifas adalah maca Quran. Maca. Ari maca kumaha maca? Maca mah kulisan bari aya soraan eta maca. Ya, maca. Berarti lamun misalkan lain maca teu nanaon. Contohna dina hate teu nanaon hek we na hate. Atau di kulisan tapi teu kadangu kegerenyeman gitu nya ngaharewas teu kadangu ku sorangan gitu jadi masalah. Quran nu dibacana teh berarti lamun lain Quran teu nanaon maca Injil misalkan atau maca Taurat keur haid teu nanaon. Maca kitab Zabur tanana atau maca Quran anu tos dimansukh bacaanana anu tos disalin kan aya dina Al-Qur'an teh nasikh mansukh aya ayat anu dinasah contohna ayat tentang asy-syaikhu wasy-syaikhatu wasy-syaikh idza janaya eta ayat anu tos dimansukh eta teu nanaon imam maca Quran kitu oge lamun maca Quran teh niat maca Quran. Adapun niatna maca zikir mah atau maca kisah gitu nya atau tahasun ngabentengi diri
itu terjadi masalah. Misalkan si kokom teh tengah peuting ngelewat ke kuburan, kurhead, siun, ya siun naon, siunnya pokoknya namanya. Maca ayat kursi Quran lain, Quran gitunya. Tapi niat maca Quran, niat maca ayat kursi teh karena tahassun, ngabentengi diri gitu, ngajaga diri. Allahu la ilaha illallah hayyul qayyum gitu. Itu jadi masalah eta. Atau misalkan si kokom teh keur ngadangu dina speaker teh assalamualaikum 3 kali. Wah, masalah ieu mah aya nu maot. Ya, maca innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Eta Quran lain. Quran menang dengan niat zikir. Atau naik berangkat keluar kota, maca bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Ya, atau apa subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu, itu Quran. Boleh silakan. Atau bacana doa tujuanna teh Rabbana atina fid dunya hasanah, Quran. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati, Quran. Tapi kalau diniati doa tidak masalah, tenan naon. Ieu mah lamun maca Quran dengan diniati bacaan Quran jeung maca kadangu bacaanana ku sorangan, eta baca haram. Eta anu katilu, anu kaopatna masul mushafi wa hamluhu, nyabak mushaf sareng mawa mushaf. Naon mushaf teh? Mushaf teh nyaeta perkara anu ditulis kalamullah, nu ditulisan Quran namina mushaf. Naon wae barangna mah, naha kertas, naha papan kayu, naha kain, atau naha kulit. Pokona mah setiap benda anu aya tulisan Al-Qur'an bari nulisna teh niat untuk dibaca lid dirasah, maka eta statusna mushaf. Haram disentuh, haram dibawa. Ya, haram disentuh, haram dibawa. Kecuali lamun niat nu nulis teh lain niat keur dibaca ieu mah. Tapi niat keur tabarruk, ngalap berkah. Nulis dina kertas, tulisanna teh ayat kursi dibundel ditilep-tilep, disimpen na dompet misalkan, atau dijadikan kongkorong, ya. Kerhead dibawa terjadi masalah itu. Dan niat nulis lagi awalnya sanes keur maca, tapi keur penjagaan, ngalap berkah. Ieu mah nu disebut mushaf teh nyaeta setiap benda anu ditulisan Quran kalamullah dengan tujuan untuk lidirasah, dibaca. Anu kalimana adalah asup ka jero masjid. Haram hukumna awewe anu kerhead asup ka jero masjid. Nah, asup di dinya teh naha cicing atau lewat. Cicing di jero masjid nek aman nek henteu dina tetesan darah haram. Saur Nabi dina hadisna, inni la uhillul masjida liha idzin wala li junubin. Sesungguhnya aku tidak menghalalkan masjid bagi perempuan yang haid dan juga bagi orang yang junub, itu haram. Sehingga alasan keharamannya itu bukan karena aman atau tidaknya dari tetesan. Aya cenah hiji pemahaman ya anu nyebatkeun meunang awewe cicing di masjid asal aman dina tetesan. Ayeuna mah kan geus aya pembalut cenah jadi aman. Sanes eta nu jadi masalah na haram teh lain aman atau henteuna. Ku cicingna hungkul geus haram karena sedang memiliki hadas, bahkan hadas lagi hadas akbar saluhureun ti junub anu keur haid. Sehingga ku cicingna hungkul haram meskipun aman dari tetesan. Anu boleh mah hanya lewat, ngalanggung. Lewat mah nyata definisi lewat adalah masuk di pintu A, keluar di pintu B. Eta namina lewat, al-ubur. Adapun masuk di pintu A, keluar lewat pintu A lagi, itu bukan definisi dari lewat, tapi at-taraddud, mondar-mandir.
muter, itu termasuk ke dalam diam sehingga dilarang. Ya, dilarang. Kumaha mun teu aman tina tetesan ya haram lewatna ge. Meunang sote lewat lamun aman tina tetesan darah. Ari teu aman mah nya haram ku lewat hungkul oge tah kitu nya. Jadi anu ka perha kalima haram cicing di jero masjid atau lewat masjid lamun dikhawatirkeun akan mengotori masjid keur awewe anu haid sareng nifas. Anu kagenepna adalah haram tawaf. Tawaf, nah tawaf anu fardu ataupun tawaf anu sunnat. Tawaf ayat 3, ayat tawaf ifadah, ayat tawaf kudum, ayat tawaf wada. Hukumna beda-beda. Tawaf ifadah marukun, tawaf kudum mah sunnat, tawaf wada wajib. Nah, nek tawaf kudum, tawaf ifadah, tawaf wada haram keur awewe anu haid sareng keur awewe anu nifas. Naon dalilna? Kata Nabi, at-tawafu bi manzilatis shalah illa annallaha qad ahalla fihi nutqa. Tawaf itu seperti halnya salat, kecuali hanya saja Allah dalam tawaf membolehkan bicara. Dan ucapan Nabi kepada Aisyah ketika beliau sedang haid, isna ima yasnaul haju ghairu alla tatufi bil bait. Lakukanlah apa yang dilakukan oleh jamaah haji kecuali engkau tidak boleh tawaf di Baitullah. Jadi ini jadi dalil bahwasanya perempuan yang haid haram mengerjakan tawaf, baik itu tawaf yang fardu ataupun tawaf yang sunnah. Anu ka-7na haram di alap watu nya bil wal watu sarang wati. Watu teh berhubungan haram, hubungan intim haram. Wal istimta'u wati na oge tos haram komo istimta oge tos haram komo berhubunganana. Istimta mah hanya bercumbu hungkul, bermesraan, dicabakan, dielus-elus itunya, meskipun dengan ada penghalang. Nya dihalangan, maksud dihalangan teh dihalangan make calana, make sarung misalkan, dicabakan. Tanya meskipun pakai penghalang itu tetap haram di antara pusar dan lutut. Oh berarti lamun hanapeun pusar hanapeun lutut tuh naon hek bae sugan maneh nek nyabakan sukuna gitu. Atau nek nyiuman naon tah kengkeungeunana gitu. Hek bae ari beuki mah. Lamun awewe keur haid itu masalah. Di atas pusar di bawah lutut halal. Adapun di antara itu dilarang. Ya, dilarang. Terusnya jadi eta istimta di antara pusat sang 8 dah kahiji haram salat, kedua haram puasa, katilu haram maca Quran, kaopat haram nyabak sareng mawa mushaf, kalima haram asup masjid, nu kagenep haram tawaf, katujuh haram bersetubuh, anu kadalapan haram bercumbu atau bermesraan di antara pusar sareng lutut. Wayah rumus sareng haram alal junubi kajalma junub. Kajalma junub teh nyata tadi penyebabna tilu naon teh? Kahiji hubungan badan, nu kadua keluar sperma, nu katilu ngalahirkeun. Ku ulama disebut sebagai hadas ausat, hadas pertengahan. Nu diharamkeunna leuwih sedikit dibanding anu haid nifas. Nan 5. Wayah rumus sareng haram ala junubi kajalma junub naon khamsatu asya'a 5 pirang-pirang perkara. As-salatu tegasna kahiji haram salat. Sami haram salat ka lalaki anu junub awewe anu junub. Lamun haid nifas mah awewe hunggulnya, hari junub mah bisa awewe bisa lalaki. Wa qiraatul Qur'ani sareng maca Qur'an. Jelema junub haram maca Qur'an. Wa masu mushafi sareng nyabak mushaf, wa hamluhu sareng mawa mushaf. Wa tawafu sareng tawaf. Wa lubsu sareng cicing fil masjidi di masjid. Tudanya cicing di jero masjid
eta haram pikeun jalma anu keur junub. Kumaha lamun ngendong di masjid? Ngendong di masjid penting-penting, misalkan si Dapa teh ngimpi, si Dapa naganya ngimpi di jero masjid, keluar nya tak wajib keluar, mandi heula gitu nya, tong sampai ke kewe isukan tiris keluar heula wayahna. Da teu meunang jalma junub cicing di jero masjid, haram hukumna. Teu meunang cicing di jero masjid, kudu mandi heula. Eta jami junub. Wayah rumus sareng haram alal muhdisi ka jalma anu hadas. Ka jalma anu hadas. Nah, anu dimaksud muhdis dia adalah jalma anu batal wuduna atau jalma anu ngabogaan hadas asgor, hadas leutik. Naon salah satu asya'a tilu pirang-pirang perkara. Naon salah satu asya'a tilu pirang-pirang perkara. As-salatu tegasna kahiji haram salat. Wa tawafu sareng tawaf. Wa masul mushafi sareng nyabak mushaf. Wa hamluhu sareng mawa mushaf. Eta adalah perkara-perkara anu diharamkeun keur awewe anu haid sareng nifas alias hadas akbar, keur jalma anu junub alias hadas ausad, keur jalma anu muhdis jalma anu boga hadas alias adalah hadas asgor. Anu diharamkeun keur awewe haid sareng nifas aya 8. Anu diharamkeun ka jalma junub aya 5. Anu jalma boga hadas aya 3. Allahu a'lam. Rabbin fa'na bima alamdana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi fakihna wa qarabatil lana fi dinina tawassalna bi ta'alumin tawassalna bi ta'limin andarzuqana wasi'a wa andarzuqana lamana andi tawasul ku pangurukan moge gesinga rizkiya kajembaran keamanan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.